Muhammadin ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya ayyuhar rahimakumullah. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Hakim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la ajidannakum wa la in kafartum inna adzabil lasadid. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama bu'itstu li utamima makarimal akhlak amma ba'du. Para hadirin anu kusim kuring dihormat, dulur-dulur sagama anu dimulyakeun ku Allah. Nganggo basa Sunda we nya, Pak. Puja sareng puji urang-urang ukeun kehadirat Allah Subhanahu wa taala anu kalawan rahmat sareng karuniana. Alhamdulillah sim kuring tiasa patepung lapung sareng masyarakat desa sanana tah desa eta. Shalawat miwah salam mugi didugikeun ka junjunan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tos tong ngobrol deui ganeng. Ieu culang-cileung teu rada bigabi aduh. Kakarak saumur aing ceramah sisi balong. Para hadirin, sateuacan simkuring cumarita peryogi dijelaskeun heula, itu nu paling ditu katingalin teu, Pak. Mun teu katingali simkuring bade diuk. Katingal ayeuna. Luh. Kumaha atuh da euy? Bebas. Tah geus kieu we lah. Ngara itu katingal. Duh, aing euy. Para hadirin, sateuacan simkuring cumarita peryogi dijelaskeun heula yen simkuring mah Kang Ibing lain kiai, sanes ulama lain ajengan, sanes ustad. Anu hadir di dieu ge pada terang teu kurang teu leuwih Kang Ibing mah ngan saukur bodor, pelawak, seniman, artis, bintang film. Heukeun bae da nya atuh. Ayeuna sok terjun kana bidang dakwah, kada bisi aya nu nyangka meureun we sok dakwah da baheulana masantren. Masyaallah, salah tah. Cimkuring mah teu kungsi masantren. Boro-boro taun-taun, bulan-bulan, minggu-minggu, wallahi teu sapoe-poe acan. Jadi ulah kaget lamun engke eusi ceramahna pasti bakal loba salahna. Tah lamun loba salahna tong dicararekan. Anu salah lain Kang Ibing, kajen kumaha ge nu salah mah jelas anu manggil. Nya anu manggil geus nyaho bodor der titah ceramah agama. Lamun ditanyakeun naha atuh make daek, apan dibayar? Tah. Tapi sok sanajan bari heureuy sim kuring ka dieu boga harepan utamana keur adi-adi para pemuda urang dieu. Harepana mah teu pira, sugan we bari lalajo, bari ngadengekeun, bari seuri, sugan sing timbul kretek dina hate anu kieu yeuh. Eta si Ibing bodor daekeun jeung bisaeun dakwah, piraku aing teu bisa jeung teu kabita. Tah. Saha nu nyaho engke mubalig besar siga Aagim, siga Kiai Haji Jainuddin MJ, insyaallah lahir ti Bobos. Teu cukup ku amin da kudu diajar. Masing amin-aminan ge aya marabok mah moal jadi siana bejaan we. Tah ieu keprok berarti sok aya nu mabok ieu. Tuh. Ieu keur adi-adi budak ngora, Kang Ibing menganyurkan lain pupujieun nya, sok dialajar agama mah keur ngora. Da ayeuna mah ustad seueur, kiai seueur, pasantren aya, bapak ulama seueur, sok dialajar. Lainna naon bisi kaduhung. Tak karasana mah ku Kang Ibing yeuh.
dalam mencacakan sim kuring baheula masantren aya nang geus jadi kiai meureun. Ayeuna mah hayang diajar agama teh geus teu kaburu. Pabaliut waktuna jeung neangan beas. Metak sok dialajar agama sing jero. Tapi ulah poho. Dialajar ilmu pengetahuan da ieu teh jaman kamajuan bisi tinggaleun. Sok dialajar politik, sosial, ekonomi, teknik. Diajar tapi agama. Sok dialajar bahasa Arab, da ieu teh bahasa Al-Qur'an. Tapi ulah poho, dialajar bahasa Inggris, Prancis, Jerman, Jepang. Da ieu teh jaman kamajuan bisi tinggaleun. Ya Kang Ibing modaek cumarita kieu lantaran kungsi ngalaman hiji kajadian anu moal poho saumur umur tah. Saya ingat hiji mangsa si Ibing dipenta ceramah ngadadak di Australia, Pak. Dihareupeun mahasiswa University of New South Wales Sydney. Anu hadirna bangsa profesor, doktor jeung mahasiswa salian ti anu muslim teh anu non muslim nage loba. Cing rek kumaha si Ibing bisa ceramah di Australia lamun teu belul basa Inggris. Sebab dibere ceramah ku basa Sunda sarua jeung hayam nyarita hareupeun soang masing-masing. Tah ieu aya nu moal poho saumur ieu. Kulantaran harita ceramahna ngadadak asa teu pira jeung singket ukur ngabahas teh Al-Fatihah eta ge teu tamat. Tapi aya hiji kajadian kana moal poho. Saya ingat nerangkeun Al-Fatihah make basa Inggris. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah the compassionate the merciful. Alhamdulillahirabbil alamin. Pray belong to Allah the Lord of the creation. Ar-Rahmanirrahim the compassionate the merciful. Malik yaumiddin the king of judgment day. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone be worship and to you alone be prayer for help. Ihdinash shiratal mustaqim. Please guide us to the straight path. Karek ge sametinya aya profesor bule ceuri. Lamun cek basa Inggris nama leweh. Teu naon atuh di pabaliut di. Barang geus beres eta si profesor bule nyampeurkeun ka sim kuring. Kulantaran harita ceramahna ngadadak asa teu pira jeung singket ukur ngabahas teh Al-Fatihah eta ge teu tamat. Tapi aya hiji kajadian kana moal poho. Saya ingat nerangkeun Al-Fatihah make basa Inggris. Bismillahirrahmanirrahim. In the name of Allah the compassionate the merciful. Alhamdulillahirabbil alamin. Pray belong to Allah the Lord of the creation. Ar-Rahmanirrahim the compassionate the merciful. Malik yaumiddin the king of judgment day. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. You alone be worship and to you alone be prayer for help. Ihdinash shiratal mustaqim. Please guide us to the straight path. Karek ge sametinya aya profesor bule ceuri. Lamun cek basa Inggris nama leweh. Teu naon atuh di pabaliut di. Barang geus beres eta si profesor bule nyampeurkeun ka sim kuring, Pak. Nanyakeun lamun dina basa Sunda mah pertanyaanna kira-kira kieu. Lur, naon dibaca ku anjeun tadi? Ceuk sim kuring Al-Fatihah. Ari kitu kunaon? Endah pisan. Saya mah yakin eta lain meunang jelema. Dijawab ku Kang Ibing, memang lain meunang jelema eta mah kalamullah, firman Allah, umul kitab. Panjang pertanyaan eta profesor tungtungna ngan hiji pertanyaan akhirna mah. Cing dulur bejaan kumaha carana lamun sim kuring hayang asup Islam. Allahu Akbar. Profesor Australia asup Islamna lain kiai kubodor pa. Matak dialajar. Tuh. Ye. Kada mah kang budak ngora heula pa. Diajar ilmu pengetahuan teh lain ngajauhan kana agama tapi leuwih yakin. Si Ibing mah yakin kana Islam lain cek ajengan, lain cek kiai, lain ah meunang neangan sorangan we, Pak. Saya mah yakin, saya yakin-yakinnya. Contoh teu kudu jauh ieu. Mun teu lepat surat Yunus ayat 20 ka 30 tareangan we. Mun teu salah mah kieu. A'udzubillahi minasyaitonirrajim.
wa ma yukhrijul hayya minal mayiti wa yukhrijul mayita minal hayy. Wa ma yukhrijul hayya minal mayiti. Allah ngaluarkeun anu hirup tinu paé. Wa yukhrijul mayita minal hayy, ngaluarkeun anu paé tinu hirup. Ngaluarkeun anu hirup tinu paé, anu paé tinu hirup. Ditanyakeun ku Kang Ibing ka Bapa Ajengan, ka Bapa Kiai, ceuk Bapa Kiai, engke jaga di akhirat. Di mana geus kiamat anu maraot teh dihudang-hudang deui tu geuning jelas anu hirup dikaluarkeun tinu paeh ceuk ajengan. Tapi si Ibing lain, hiji mangsa di leuweung, Pak. Pak Kiai engke jaga di akhirat. Di mana geus kiamat anu maraot teh dihudang-hudang deui tu geuning jelas anu hirup dikaluarkeun tinu paeh ceuk ajengan. Tapi si Ibing lain, hiji mangsa di leuweung, Pak. Keur ulin ka leuweung ningali aya tangkal kai anu geus runtuh, geus paeh, geus koropok, Pak. Geus paeh we. Tina tangkal kai anu koropok eta kalaluar suung anu hirup. Allahu Akbar, anu hirup kaluar tinu paeh. Bener pisan, Bapak. Cing sok mun aya ajengan tolak, ieu bener. Anu paeh kaluar tinu hirup. Bapak oh Ibu uninga tangkal karet, Bu. Apa tangkal karet teh hirup leres? Ari geutahna mah barang pae. Eta geutah karet kalaluar tina tangkal karet. Allahu Akbar anu pae kalaluar tina hirup. Bener pisan. Ceuk si Ibing bodo si anu teu asup Islam. Sok wani saya mah tanggung jawab bodo nu teu asup Islam sia. Islam sakitu benerna. Kang Ibing mah ditodong ku pesto moal pindah, Pak. Agama moal. Yakin inna dina indallahi Islam. Tuh. Kira dia baru dak ngora sok dia lajar diajar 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 ulah mamabokan lah bisi bisi nyinggung-nyinggung seutik bisi aya nu sok marabok dia nu sok selebor. Kang Ibing mah beda jeung Bapak Kiai jeung Bapak Polisi beda. Tapi Bapak Polisi mah anak muda jangan mabok itu melanggar hukum. Heuh geus nyaho jawab Bapak Kiai baru dak ngora ulah sok mabok eta teh haram sumuhun terang. Lain kitu atuh budak ngora mah yeuh bisi rek mabok mah turut ajengan koboy. Budak ngora arek mabok heueuh jung tah kudu kitu eta ajengan ngaranna. Si Ibing wanian ah kajeun tanggung jawab tanggung jawab bisi rek selebor rek mabok heueuh jung si Ibing tanggung jawab asal syaratna hiji tong kapanggih jelema ngan sakitu. Matak lamun rek mabok neangan imah kosong kunci sorangan ceuk si Ibing meunang mabok tong kapanggih ku jelema. Oh jelema eueuh nginum we. Awas tong kapanggih ku jelema nginum. Memeh nginum tanya heula aing jelema lain. Jelema kapanggih kene entong sia ngabejaan we. Kecuali lamun kieu asup ka imah kosong kunci ceuk si Ibing meunang mabok meunang. Oh jelema eueuh nginum memeh nginum tanya heula aing jelema lain lain aing mah monyet teu sok atuh gerang arinu monyet mangga arareueut monyet anu ulah sok teu jelema yeuh lamun hayang mabok entong meuli PBK ganja minuman keras entong kasep lebar duit hayang-hayang teuing mabok mangke bubaran tina pangajian ieu praktekeun tah bisi hayang mabok hakan teh kotok teu kudu loba teuing setengah ember ge insyaallah mabok. Jaba ku polisi ge moal dina naon. Mun ngagoler ditanya, kunaon yeuh? Darti kotok, Pak. Geus. Paling ge polisi seuri da moal dibui. Teu acan mabok keneh ku tai kotok, cobian nganggo tai ucing sakaleng mah. Paros rada haseu bisa keneh. Nah, sia teh. Tuh. Yeuh buat ade-ade anak muda. Eh, naon poho deui? Oke, teu bingung aing mah. Iya bingung kakara di bobos ya ayat tangkal di bajuan. Bener deh dia mah taat pisan karena peraturan kakara kenelu aing mah tangkal di bajuan. Pika di bakutet. Nah ada di bajuan yang mau protes setengah hati orang dia mah duh lamun kacipta beungharna mun kudu ngabajuan kebon. Tah. Itu poho deui jadi nguruskeun tangkal atuh. Ayeuna urang ngumpul di dieu ngariung teh dina raraga tasakur bin nikmah. Nikahna Neng Lilis Sulistianawati sareng Cep Muhammad Latif Somantri.
Ya, urang daruakeun kedayana mudah-mudahan Neng Lilis sareng Chef Latif rumah tanggana sing untut raut sing lambat lambut terang ibu lambat lambut ih lambat lambut teh ari lambut teh lemesna tina beuteung urang sudah baheula mah lamun nyeri beuteung teh teu raos lambut ari lambat hartina lila jadi lambat lambut teh sing lila di luhur beuteung akeun bae kumaha kuring nah tah keur Lilis Neng Lilis sareng Cep Latif yeuh didoakeunnya Lilis jeung Latif pamajikan jeung salaki dina rumah tangga mah kudu jiga leuweung jeung maung Lilis pamajikan dina rumah tangga mah kudu jadi leuweung Latif salaki caroge kudu jadi maung jadi maung kumaha lain hartina Latif kudu gagauran unggal peuting lain ieu naon nih pabaliut wae euy teh liur aing mah yeuh ari maung teh raja hutan satogalak nu paling dipikasieun eueun nutusieuneun ku maung tapi sakitu raja hutan sakitu galakna maung lamun mangih bahaya moal ka mana lumpatna nu aman pasti kaleuweung tah kudu kitu sabalikna leuweung moal wanieun aya nu ngadeukeutan komo lamun ngasupan lamun nyahweun di jerona aya maungan tah ulah nepikeun ka maung eueuh dahareun datang aing mah sok mangga baikeun heula abi taratiasa nyarita lamun ceramah pabaliut jeung dahareun tuh kitu dina rumah tangga mah kade nya mata Kang Ibu moal aya nu wanieun asup ka leuweung lamun nyahun di jerona aya maungan tah kulantaran kitu ayeuna Kang Ibing pangheulana arek mekelan keur Neng Lilis panganten istri tos tering ribut Neng Lilis sebagai istri didoakeun ku Kang Ibing mudah-mudahan Lilis sing jadi awewe nya keula tong wakasiri dengekeun heula tuh sing jadi awewe nu kumaha didoakeun ku Kang Ibing Lilis sing jadi awewe nu hade anu geulis geulis ceuk saha geulis mah kudu ceuk ajaran Islam ulah geulis ceuk jelema da geulis ceuk jelema mah teu sarua geulis ceuk urang bobos cantang tu geulis ceuk urang India geulis ceuk urang India boating goreng ceuk urang Amerika geulis ceuk urang Amerika boating ceuk urang Jepang mah goreng patut teu sarua Kang Ibing kungsi ningali dina hiji majalah potret ratu kecantikan negro tah nya leung seurikeun berarti ngahina sia ka urang negro matak disebut ratu kecantikan ge cenah di negro mah panggeulisna loba pemuda negro muka edanan tapi barang ningali potretna masya Allah si Ibing mah dibere ge embung lantaran naon geulisna ceuk negro ari nu hade mah nu geulis mah kudu ceuk ajaran Islam awewe nu kumaha nu geulis ceuk ajaran Islam nu hade awas ye Neng Lilis gampang tapi hese Khairun nisa'i man tasruka ija absurta wa tuti'uka ija amarta wa taqfaz ghaibataka fi nafsiha wa malik ngan sakitu awewe nu geulis nu hade mah pikaresepeun lamun ditempo taat lamun diparentah ku salaki jeung bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki komo lamun keur eueuh di imah ngan sakitu sok sok mangga-mangga we mangga siapkeun heula sok. Sok siapkeun heula sok tenang we. Lamun ditempo, ta ieu mata Neng Lilis, Ibu, Eceu, Wa.
Sok esok emang-emang we mangga siapkeun heula sok. Sok siapkeun heula sok, sok tenang we. Lamun ditempo, ta ieu. Matak, Neng, Neng Lilis, Ibu, Ece, Wa, ari awe muslimah mah kudu ngageulis. Lain ulah. Lamun aya ajeng anu nyebatkeun tong ngageulis salah, kudu ngageulis. Ngarah resepeun anu nempo, saha anu nempona salaki. Ari ayeuna mah teu dititah ge awewe teh geus ngageulis. Pipi didempul, halis dimehongan, beuweut bibir dibereuman, ngarah resepeun anu nempo, saha batur. Matak awewe ayeuna mah kakarak dangdan lamun rek lalajo layar tancap, rek kaonangan, arek ulin ka kota ngageulis, ngarah resepeun anu nempo, saha batur. Tapi di imah hareupeun salaki dangdanan, masya Allah. Isuk-isuk buuk ditalian keneh ku kabel. Kutang geus lada. Dah dire ka itu ka dieu. Wah, rek kumaha salaki resepeun. Neuleuna geus yang motret ku mariem. Ye, Bu, Pak. Apan ye Lilis pangih jeung Latif, Ibu papenak jeung Bapa, Akang pangih jeung Ece. Modalna mah ukur hiji cinta. Henteu cinta mah hese. Bedog wae bedog moal asup kana sarangka lamun sarangkana ka ditu ka dieu wae teu daek cicing. Cinta ari cinta teh garis besarna dibagi dua, hiji mawadah, dua rohmah, keun sakinah mah paneuri. Ari mawadah lahiriah. Bapa ningali ibu, ibu ningali bapa, ningali lahiriahna heula. Bapa ge ningali ibu, aduh resep ningali bibirna, resep ningali buukna, resep ningali kulitna. Ibu ge kitu ka bapa, aduh resep ningali jangkungna, resep ningali kumisna, resep ningali dompetna, mawadah lahiriah. Udah kajian kasep ge dompetan mah keunaan haon. Mawadah lahiriah, tapi nu ngaranna lahiriah bisa robah. Kunaon robahna? Ku umur, ku moneter bisa robah. Buuk nu tadina gomplok, beki kolot, beki ciriwis. Lila-lila turun ulah jiga anak manuk. Kulit nu tadina kenceng beki kolot ting rariut. Lila-lila juga dorok-dok atah kacaian. Tadi mana mawadah geus robah ulah kaget lalaki mah sok pindah nempo mawadah sejen. Lain cek si Ibing sok apan aya diisaratkeun dina ajaran agama. Juyina linnasi hubus syahawati minan nisa'i. Dijadikeun lalaki mah cinta jeung syahwat ka awewe. Tuh ibu ceuk. Matak lamun salaki lamun caroge ngareret ningali nu geulis entong ngamek. Malah ibu teh kudu syukur. Alhamdulillah nuhun Gusti, geuning salaki abdi teh normal keneh. Ye, tibatan ke salaki hayo we ngareretan mebi Kang panreuwas. Menang ningali nu geulis menang sakali eta mati Allah, anu kadua katilu tong diturut eta ti setan. Lalaki sakali we ningali nu geulis mah aduh geulis euy Allahu Akbar geus menang. Tanu kadua anu teu menang mah di mana imahna nyata eta anu bahaya mah. Di mana mawadah geus robah supaya salaki henteu pindah geuwat gantian ku rohmah ku kanyaah. Lamun geus katalian ku kanyaah catet moal aya lalaki nu nyeleweng ti pamajikanana moal lah. Lain ceuk batur tah si Ibing. Kang Ibing mah jiga Korea kieu ge bintang film, Pak. Lamun keur syuting film ibu eta nu ngaranna awewe, masya Allah. Timimiti anu meujeuhna cetrokeun nepi ka meujeuhna talapungeun aya. Loba anu bogoheun ka si Ibing, loba. Si Ibingna komo jujur we lah. Tapi di dinya aya rohmah ti pamajikan anu nalian. Ah, sia bogoh ka aing pedah we aing keur boga duit. Aing teu boga duit mah cantang tu sia daekeun. Airas teh ingat ka pamajikan teu boga duit ge manganyukeun rokok ka warung balik deui ka imah. Ah, sia bogoh ka aing aing keur sehat. Aing teu sehat mah gering mah cantang tu daek ngurus. Pamajikan mah asup angin ge mangrokeun balik deui ka imah. Salah sahiji ciri lamun lalaki geus katalian ku rohmah di mana-mana lalaki mah sieuneun ku pamajikanana. Sok tanyakeun. Kajen kumis segede galengan hui lah sieun ku pamajikan mah. Lain sieun dicabok, lain sieun ditampiling, Bu. Sieun leungiteun ka nyaah. Kang Ibing mah dimusuhan paribasana ku koboy 1000 wani keneh. Dimusuhan ku inung budak hiji di imah teu tenang hirup, sok rasakeun, Pak. Lalajo televisi celengeu teu ditanya. Dahar sorangan teu dibaturan. Pet.
cobaan untung we imahna leutik. Jadi mun musuh teh papanggih deui tareh wawu. Mun gede mariweuh. Matak turutan tah Latif, Lilis, rumah tangga mah jiga Kang Ibing, 35 tahun rumah tangga jeung pamajikan, alhamdulillah sare ge patongong-tongong. Kang Ibing nongongan lalangit, pamajikan nongongan dipan. Dah, geus budak matong seuri moal kapikir sia. Tah patongong-tongong, bener urang teh. Tuh. Kekara kapikir aye heueuh nya cenah. Tuh menyenangkan bila dipandang. Tah, kemudian anu kadua awewe anu hade mah taat lamun diparentah ku salaki. Asal parentahna tidak melanggar ajaran agama Islam. Ari melanggar ajaran agama mah ulah. Neng, neng geus jadi pamajikan Akang, Akang rek pindah agama, wayahna we neng kudu milu entong. Inna dina indallahi Islam, sanyana agama nu paling dipirido sisi Allah adalah Islam. Kang Ibing mah nyebut kieu teh lain naon, enak mah loba jurig nyiliburi. Diolo ku supermi pindah. Dibibita ku pagawean pindah. Montong Islam yang paling benar. Mun aya nu ngajak-ajak teu balik kitu teu ngebejakeun ka kiai ka si Ibing urang pek-prek tuman. Ye, Pak, taat lamun diparentah. Biasana kade ieu Neng Lilis, Cep Latif, ari awewe anyar panganten mah taat wae ka salaki da anyar panganten. Cinggelis pengnyarekeun sapatu aa deregdeg bari ogoan. Ting sayang ambilin rokok durug-durug bari nyampeurkeun da anyar keneh. Engke anak geus genep mimiti siaman tangung. Cing mah eta kadekeun rokok teh, na teu kadeleh kokod keuriweuh tuh, nyebutna ge kokod. Ih, cokot teh ku sorangan. Ye aye keur beanyar panganten mah komo keur bebogohan malah loba nipu. Rek awelek lalaki sok keur bebogohan mah sabeca jeung kabogo hayang hitut gede empet-empet ditahan daerah. Engke mah anak geus genep dihajakeun. Tah sia ubar nyeri huntu kitu. Tah keukeun ka mana we ceramah malah. Taat lamun diparentah. Nu katilu awewe nu hade mah bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki. Komo lamun keur eueuh di imah. Sabab ngaran salaki sok kababawa ku pamajikan. Ayeuna yeuh Lilis nikah jeung Latif, entong kaget lamun disarebutna Ibu Latif. Latif bageur, Lilis cerewet, kabawa eta Latif. Cerewet pisan ibu eta tah, saha eta Ibu Latif? Nyaho, Ibu Latif. Latif bageur Lilis pedit anggere ka babawa muni pedit pisan ibu eta tah saha eta Ibu Latif tuh. Latif mah insyaallah moal mamah wa ka Lilis sugan ceuk batur teh muni galak bapa eta tah saha eta pa Lilis ahna make jeung pa Lilis anggere we pa Latif jawab pa Lilis teu pugu-pugu tuh bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki mata kudu apik pamajikan mah da di urang mah kadang-kadang sok salah. Lilis cerewet ka bawa eta Latif. Cerewet pisan ibu eta tah, saha eta Ibu Latif? Nyaho, Ibu Latif. Latif bageur Lilis pedit anggere ka babawa, muni pedit pisan ibu eta tah, saha eta Ibu Latif tuh. Latif mah insyaallah moal mamah wa ka Lilis. Sugan ceuk batur teh muni galak bapa eta tah, saha eta pa Lilis? Ahna make jeung pa Lilis anggere we pa Latif. Jawab pa Lilis teu pugu-pugu. Tuh. Bisa ngajaga ngaran jeung kahormatan salaki mata kudu apik pamajikan mah da di urang mah kadang-kadang sok salah si Ibing jadi ketua RT pamajikan si Ibing we ai di urang mah lain Kang Ibing jadi ketua RT eta pamajikan disebutna Ibu RT meuni asa leuwih RT tibatan RT eta pamajikan nepi kacap oge dibabawa ku pamajikan eta nu salah. Ibu pejabat sok asa leuwih ti pejabat. Nah, tah eta nu ngaco mah. Jaga ngaran saraki antara lain ngajaga mah teu kudu jauh-jauh. Tah yeuh. Duh, aing mah ngomongkeun batur ngajaga biwir. Kunaon Kang Ibing nyebutkeun kitu di luar negeri mah anu sok loba ngomongkeun batur teh ibu-ibu di luar negeri mah. Aya di urang mah sarua. Bari balanya, bari ngasuh budak, bari arisan, ieu lamun teu ngomongkeun batur ngadadak jeding ieu. Sagala dicaritakeun tatangga nyeun imah loteng sa RW ngaromong kabeh
tatangga ganti mobil sa RT nyararita nu paling hebat nepi ka nyaho ka nyicil-nyicilna. Aya tatangga anyar, ibu-ibu anyar pindah geulis ku geulisna diaromongkeun. Eceu resepnya ningali ibu eta nu anyar pindah meni geulis. Nyanya meni siga putri ngan hanjakalnya tah mimitina. Kunaon kitu? Ari pamajikanna geulis ari salakina meni jiga perah bedog. Har aisia. Padahal teteh wailul likuli humazati lumaja. Cilaka jelema nu sok moyok jeung ngomongkeun batur. Cilaka, Bu. Matak lamun rek ngomongkeun batur inget kana ceramah si Ibing ditahan we geus. Aya naon euceu? Geus. Bisi kieu ayeuna ngadengikeun ceramah unguk-ungukan jigan heueuh bari balik dereng ngarobrol. Tak kadenge ulah sok ngomongkeun batur doraka. Nya euceu geuning teu meunang nya. Nya. Matak ti ayeuna mah urang eluh ngomongkeun batur nya. Nya entong ah, entong jiga si ibu itu tuh. Eh sarua wae atuh sia. Dionang kanu hajat, balik tinu hajat, nu hajat diaromongkeun. Ngadengekeun ceramah si Ibing ayeuna, balik ti dieu gresok tarohan, si Ibing diaromongkeun. Eceu ti kadeukeutan mah jiga monyet paduli teuing. Tuh. Bisa menjaga nama dan kehormatan suami. Hade. Yeuh Neng Lilis, ibu eceu. Peraturan Islam, peraturan ajaran Islam keur awewe mah keras. Kade Neng Lilis ye. Contoh. La yahluanna rajulun bi imra'atin illa wa ma akhadhu mahram. Teu meunang awewe paduduaan jeung lalaki lamun teu dibarengan teu dikawal ku mahram. Mahram teh nu haram dikawin, lanceuk haram dikawin, aki bapa aki pokona nu haram dikawin. Jadi teu meunang awewe paduduaan jeung lalaki tah. Kecuali dikawal kunu tadi. Lamun kitu Kang Ibing kumaha barudak ngora ayeuna malam Minggu bobogohan duaan meunang teu? Si Ibing tong jawab meunang. Asal geus baroga STTB surat tanda tamat bobogohan ti KUA. Ari geus diteken mah ku lebe jung wae boro-boro rek bobogohan di kamar rek diutang kalapa ge jung sia. Ulah sote lamun lain muhrim matak ibu mun gaduh anak awewe di aperan ku lalaki tong sina diantep paruduaan Bu bisi asup angin. Angin ayeuna teh ngagalaksa pelendung kabur rek naon. Tuh. Malah cek ajaran Islam naha antakalaman nisa'u illa bi idni azwajihin. Teu meunang awewe nu geus boga salaki diajak ngobrol ku lalaki sejen tanpa idin ti salakina nyaho ta. Diajak ngobrol kumaha umpamana kieu yeuh Latif keur teu aya di imah Lilis sorangan jol aya semah lalaki punten Bu dupi pa Latif aya teu aya engke we ka dieu deui eta nu alus mah ulah wani-wani mang atuh linggih antosan dar disuguhan dar diajak ngobrol duaan sailalila montong tapi Kang Ibing da ieu mah semahna lain sejen sobat salaki di kantor babaturan baheula tatangga deket eueuh urusannya catet lamun setan enteup jadi nu katilu jadi teu penyelewengan bejaan nu apik malah ceuk ajaran Islam lamun awewe nu geus boga salaki init ninggalkeun imah tanpa idin ti salakina eta awewe dimurkai Allah jeung dikutuku malaikat sancan balik deui ka imah jeung dihampura ku salakina. Matak ibu eceu Neng Neng Lilis lamun rek init ninggalkeun imah bebeja ka salaki wayahna ieu ajaran Islam menta izin. Menta izin mah gampang pisa poeun pi dua poeun lamun perlu pisa mingguan. Pa minggu hareup mah rek ka pangajian kenging henteu lamun ceuk bapa jung wae mah init. Tapi lamun ceuk bapa geus cicing mah tong ka mana-mana paduli ting pejabat saha nu nyamper tong init ieu ajaran Islam. Alah Kang Ibing geuning ajaran Islam meni keras kitu ka awewe teh. Kieu teu meunang, kitu entong, kieu ulah, kieu entong. Aye lalaki mah balik peuting bebas. Balik init jam sabaraha meunang, lamun kitu awewe mah dikekang. Lain dikekang, dilindungi, dijaga lantaran awewe mah mahal, catet, inten, berlian. Lalaki mah besi. Beda besi jeung berlian neuneuna oge. Berlian madina lomari dikunci kaluar negeri sawaktu-waktu lantaran naon mahal cacat seutik sabara juta hargana turun besi tara di apik-apik tenyo di pasar loak ditabrukun sisi jalan kahujanan kapanasan taihiangan katabrak petot bengo di kilo besi
Hayang jelas besi tas ibing teu bapa-bapa besi wungkul. Geus boga anak, boga incu, boga pamajikan, der babogohan di jeung budak SMA. Era kitu henteu gaya we nu aya. Sok aya awewe geus boga salaki komo geus boga anak, der nyeleweng deui aya nu bakal muji. Nauzubillahi min jalik. Moal aya. Lamun ngaranana geus cacat, ngomeanana moal angeus ku saminggu, dua minggu, sabulan, dua bulan, setahun, dua tahun. Sumur hidup tercoreng, inten, berlian. Hati-hati, lilis, jaga. Mata ajaran Islam mah mun pakaian awewe geus beda, ibu ditutup, nganggo tiung, nganggo jilbab, lantaran naon mahal. Ayeuna jaman kamajuan, derdangdanan teh dibelewek-belewek. Dina koran oge geuningan lain maju sia balik deui ka jaman jahiliyah. Hati-hati ye. Nah, eta keur istri. Awas neng lilis. Azamun nasi haqqun alal mar'ati zaujiha wa azamun nasi haqqun ala rozulu umuhu. Wawenang paling gede ka awewe nu geus rumah tangga nyaeta salakina. Wawenang kalalaki lain pamajikanana tapi indungna. Ayeuna lilis geus nikah jeung Latif, wawenang paling gede mah dina leungeun Latif. Lilis ku Latif rek dibawa pindah ka Aceh, ka Irian, ka luar negeri, kolot teu bisa nanaon, wawenang paling gede salaki. Tapi lalaki tah si ibing umur 62 tahun, wawenang lain dipamajikan, diinung. Ayeuna mah loba nu salah ngarti kulantaran geus nikah, geus kawin, geus rumah tangga, pamajikan teh asa kawasa. Nepi ka lamun salaki rek mere duit ka indungna, kudu susulumputan dasieun ku pamajikan. Eta nu salah gelis. Yeuh, Neng. Lamun salaki urang rek mere ka nu jadi indungna, ngabejaan we Kang Ibing mah, entong dicarek. Eueuh jelema anu miskin mere ka indung teh eueuh di dunya ge. Mereka inung 1 juta digentosan 100 juta, Allah Ar-Rajak pemberi rezeki mau apa? Sabalikna pelit kana jadi inung, nyeri hateun hate inung, doraka salaki, salaki doraka mah pamajikan ngemilu ancur ngabejaan we. Biarkan dek mereka inung mah. Moal kabales jasa inung ku 100 miliar, moal sok kajeun kajeun. Tah, yeuh keur panganten 1 juta digentosan 100 juta Allah Ar-Rajak pemberi rezeki mau apa? Sabalikna pelit kana jadi inung, nyeri hateun hate inung, doraka salaki, salaki doraka mah pamajikan ngemilu ancur ngabejaan we. Biarkan dek mereka inung mah. Moal kabales jasa inung ku 100 miliar, moal sok kajeun kajeun. Tah, yeuh keur panganten istri. Ena keur panganten lalaki ngarah gancang. Terenggeusan. Kelah nginum heula. Keur cep Latif. Awas ye. Arijalu qawamuna ala nisa. Lalaki mah pamingpin ti awewe. Ayeuna ngaranana pamingpin rek leutik rek gede bakal dipenta tanggung jawab di akhirat ngeuna anu dipingpinna. Kabeh pamingpin mah. Bapak RT, Bapak RK, Bapak RW, Bapak Lurah, Bapak Camat, Bapak Menteri, kabeh bakal dipenta tanggung jawab. Kumaha lamun si Ibing jadi ketua RT we jaga di akhirat ditanya. Hei Ibing, bener maneh bari teu ketua RT? Sumuhun. Rumasa jadi pamimpin masyarakat RT, rumaos. Kunaon pemuda di RT maneh loba keneh nu mabok? Rek kumaha si Ibing tong jawabna, Pak? Wah, lamun ingat ka dieu mah jelema sararieun jadi pamimpin teh, moal paboro-boro nepi kaya serangan pajar. Gagabah teuing waranian. Paingan Umar bin Khattab mah begitu kapilih janten khalifah, khalifah bapak, raja, presiden namun negara republik mah begitu kapilih janten khalifah ngecelakkeun cisoca bari ngadoa, ya Allah mugi abdi singkiat nampi ieu musibah, tu musibah. Di urang mah lain kapilih jadi RT ge nanggap wayang belegugna teh. Aisyah merukan teberat tentang jawab. Tah eta batuk. Lain-lain ceramah sifat tukeur tah ayeuna ayeuna cep Latif begitu nikah anda langsung jadi pamimpin keluarga. Kumaha lamun jaga ditanya di akhirat? Hei Latif, bener lilis pamajikan anjeun sumuhun, rumasa anjeun jadi pamimpin sumuhun, kunaon lilis jeung anak anjeun can salat? Rek kumaha tong jawab? Hah.
Paur ye kade. Mata kercep latif Kang Iwing mah mihape sebagai kepala keluarga, pingpin pamajikan jeung anak jaga untuk tetep aqimu shalah adegeun salat. Salat. Lamun si Ibing ceramah masalah salat pasti dibahas tatinggaleun. Lantaran lain naon Kang Ibing mah lamun ceramah dinu hajat siga kieu terus terang esok bungah pacampur jeung hariwang. Bungahna ieu ningali nu hadir meni pinuh. Lain dangdut, lain layar tancap, lain wayang golek bila kadarga ceramah si Ibing bisa pinuh siga kieu. Bungah ieu cirina umat Islam cinta kana ajaran agamana. Ngan sok diteruskeun ku hariwang. Hariwang nama lain naon sok sieun. Lamun aya ceramah si Ibing pinuh siga kieu. Salat subuh berjamaah di masjid ngan sajajar ge aki-aki hungkul. Tak ieu nu paur. Di Bandung mah kitu maloba keneh, Pak, di Bandung mah. Di dieu mah sarua. Meureun atuh nyaraha. Tapi sim kuring yakin di dieu mah moal, moal beda. Ye, apa nu ngaceramah ku Kang Ibing diterangkeun ati-ati, Bu, Pak. Ieu ciri-cirina jaman teh jaman edan. Tiba lagi mun ceramah diterangkeun wae ieu jaman edan. Teu percaya jaman edan, sok saksian. Malam Salasa, malam Jumaah, bulan Mulud, bulan Rajab, kuburan karamat pinuh kudu tinggal oler, ari masjid kosong garelo ieu jelema. Anu hayang beunghar, hayang naik pangkat, hayang tereh jodoh, tinggal oler di makam emah takokak. Bari emah teh buta huruf kabeh. Kajen hujan, kajen poek nisila. Emah, abdi teh hayang geureboga imah. Cek mah teh boro-boro sia aing geus di kebon awi. Teh Kang Ibing mah lain anti lain ngewa lain nya ulah salah paham sabalikna karunya ka embahna arek teu karunya kumaha da bangsa aingna lalicik Bu geus sok tingali beunghar hayang naik pangkat hayang jodoh hayang tere aing mere ka embah kopi pahit deui kopi pahit deui. Cek mah aing dibere kopi wae mah moal bisa hees. Sia teh meni beuka karunya ka embah. Aing digeureuh-geureuh ngararamek. Ibing urang mulai menta ka kuburan, nyuhunkeun mah ka Allah. Ieu mah hanya sekedar perantara. Naon make perantara atuh juga jual beli tanah? Geuning urang ge Kang Ibing, lamun rek mahadap pejabat jelema penting, tara bisa langsung kudu ka keamanan, ka satpam, kudu ka sekretaris, kudu ka wakilna. Heudah eta mah jelema. Aduh aing mah, yeuh Bu, Pak, adi-adi, duh. Cek ajaran Islam jelema mah kabeh ge sarua. Teu jangkung, teu penek, teu hideung, teu bodas, teu dekok, teu nongnong, teu jabrik, teu pitak, sarua kabeh. Yang dinilai anu dipeunteun mah amal, perbuatan, iman jeung takwana. Tapi sanajan sarua dina kahirupan sapopoe mah dibeda-beda. Saha nu beda-bedana? Jelema. Geus sok tingali apan ku jelema dibedakeunana? Tukang macul jeung direktur mal bisa diuk ngareneng di kantor, tetep beda. Dina onangan siga kieu ustad jeung koboy dangdut tara ngareneng, anger we beda. Ijazah SD jeung doktoran di kantorna tara bisa sameja, tetep beda. Apan di dieu ge beda. Di hareup mah make kue. Di ditu. Di ditu mah moal sia nepi ka isuk-isuk ge. Heuh ieu mah contoh. Hayu teu diomongkeun da ka deuleu. Contoh. Malah ku beda. Malah ku beda-beda. Nah jaman ayeuna mah nepi ka aya bedana antara pupus jeung pae. Beda. Ari pupus mah jelema pangkat, pejabat, orang penting, anu beunghar, eta mah pupus. Anu jajab ka makamna ge mobil ngabring, dikawal make sirine, da pupus. Upami paeh mah gara sok tempo, jalmi nu teu aya kagableg. Anu nganterkeun ka makam teh opatan bari ngorobrol we da paeh eta mah. Ye, masih mending. Di daerah Bobos macan aya di Jakarta mah Kang Ibing gogodeg. Yo di Jakarta mah kuburan ge kuburan geus di kelas-kelas. Kuburan aya kelas 1, aya kelas 2, bari sarua di ruang. Da henteu sugan bari di kelas 1 bapa dikurebkeunana. Sumuhun ngagalina rada jero. Adi mah teu aya biaya di kelas 3 wae, mangga tapi sukuna nolol. Henteu. Kacipta meureun di kuburan jelema teu gableg marancung ceker bungkul.
mereka sepatu kelinci. Iya. Nis kajian ke mana we ceramah mal. Iya. Iya, lamun hayang nyawa peraturan jelema sarua di mana? Lamun hayang nyawa jelema sarua di jero masjid. Geura sok jero masjid mah jelema teh kabeh sarua. Ustad jeung koboy ngarendeng di masjid mah meunang. Tukang macu jeung direktur ngarendeng iah meunang. Ijazah SD datang ti heula sok wae disapareup. Dokter anas ka panerian wayahna we di tukang eta di masjid. Dacan ngadenge peraturan di masjid puntennya anu SD ka palengker eueuh. Di masjid mana tingali keur salat berjamaah dipimpin ku hiji imam, imam ruku-ruku, imam sujud-sujud, sadanya kompak di payuneun holik sang pencipta. Paduli teuing imam biasa SD di tukang dokter anas kabeh eueuh urusan. Da moal mungkin imam ruku kela SD dokteran semal wakami luar nah teu bisa tinggalikeun bulan puasa eta bulan puasa peraturanana sarua waktuna imsak imsak kabeh arek tukang macu rek direktur eureun bukana maghrib maghrib sarerea dah henteu sugan bapak geuning jam 3 siang tos tuang apan dokteran geus ah teu bisa atuh karunya nu SD jam 10 peuting pepelengkingan kene kunaon teu acan buka SD pae atuh tuh naon ibu atuh kitu dah henteu sugan bapak geuning jam 3 siang tos tuang apan dokteran geus ah teu bisa atuh karunya nu SD jam 10 peuting pepelengkingan kene kunaon teu acan buka SD pae atuh tuh naon ibu atuh kitu matak aya jelema rek naon atuh make jeung perantara he anjeun tukang macu he bapak direktur he koboy dangdut bapak ustad aya pamenta ngeus langsung utuni astajib lakum geura marenta ka kami kami pasti ngabulkeun eta janji Allah. Carana lain gular-guler di makam mah takokak bisi musyrik aya nu alus wastainu bisabri wasalah penta kusabar jeung salat tah nu bener mah eta hudang tengah peuting tahajud beres tahajud pok ngadoa teu bisa ku basa Arab ku basa Sunda ka Allah mangartoseun hayang naon hayang beunghar hayang naik pangkat hayang tereh jodoh hayang itu hayang ieu hayang rejeki malah hayang rejeki si ibing mah mentaanna ge rada era arek teu era kumaha da menta rejeki mah geus unggal salat ge geus sok inget-inget teban bari diuk menta rejeki warjukni warjukni eta bari salat warjukni pan teh teh menta rejeki warjukni ngan kulantaran teu ngarti bari salat muni riweuh Gusti nyuhunkeun rejeki ari nu tadi mah warjukni aing mah da ustad nu ngajar na asal apa cangkem beri teuing naon warjukni lamun eudeuk oge ceuk Kang Ibing di mana salat geus beres tibatan gular-guler di makam-makam karamat aya nu leuwih alus wawasunal insana biwalidaihi hamalathu ummuhu mangka harade ka kolot maraneh utamana ka indung nu ngalahirkeun tah ka indung bapa jelema ayeuna mah beuleug dukun didatangan makam karamat didatangan ari indung diaran tep doraka sia kajenting ceuk mah mulia doraka ti indung ancur eta jelema sabalikna lamun ceuk indungna mulia arek naon emah ye bu pak adik-adik si Ibing umur ayeuna 62 taun lamun dek init keluar kota keluar Jawa keluar negeri ka tempat sangat loba teluh ganggaung werjit wallahi tara nyelapkeun keris dina cangkeng tara neangan dukun paranormal ah teu percaya komo tukang pelet teu percaya pisan aing mah tukang pelet pamajikan tukang pelet juga gegetu teu percaya balik we bebeja ka indung ma abdi bade ka ditu di ditu seueur jurig seueur teluh ganggaung werjit ceuk indung jung sing salamet alhamdulillah 62 taun umur wallahi can ngajaran di letak jurig teuing pahit meureun tapi saksian ku sararea wani jurig ngaletak si Ibing demi Allah diletak deui sia sok jurig letak ku sia aing malam Salasa sia diletak ku aing malam Minggu ceriaan malam Minggu mah jurig geus seungit
Arek teu era kumaha da mentar rejeki mah geus unggal salat ge. Geus sok inget-inget teman bari diuk mentar rejeki, warjukni. Warjukni eta bari salat, warjukni. Pan teh ngentar rejeki warjukni. Ngan kulantaran teu ngarti bari salat muni riweuh, Gusti, nyuhunkeun rejeki. Ari nu tadi mah warjukni. Aing mah da ustad nu ngajarna asa apa cangkem beri teuing naon warjukni. Lamun eudeuk oge ceuk Kang Ibing, di mana salat geus beres tibatan gular-gular di makam-makam karamat aya nu leuwih alus. Wawasunal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu. Mangka harade ka kolot maraneh utamana ka indung nu ngalahirkeun. Tah ka indung bapa. Jelema ayeuna mah beleguh, dukun didatangan, makam karamat didatangan, ari indung diarantep doraka sia. Kajenting ceuk mah mulia doraka ti indung ancur eta jelema. Sabalikna lamun ceuk indungna mulia arek naon emah. Ye Bu, Pak, Adik-adik. Si Ibing umur ayeuna 62 taun. Lamun dek init keluar kota, keluar Jawa, keluar negeri, ka tempat sangat loba teluh ganggaung werjit, wallahi tara nyelapkeun keris dina cangkeng. Tara neangan dukun paranormal. Ah, teu percaya. Komo tukang pelet, teu percaya pisan aing mah. Tukang pelet, pamajikan tukang pelet jiga gegetu. Teu percaya. Balik we bebeja ka indung, Ma. Abdi bade ka ditu, di ditu seueur jurig, seueur telu ganggaung werjit, ceuk indung jung sing salamet alhamdulillah. 62 taun umur, wallahi can ngajaran di letak jurig. Teuing pahit meureun. Tapi saksian ku sararea, wani jurig ngaletak si Ibing demi Allah diletak deui sia. Sok jurig letak ku sia aing malam Salasa, sia diletak ku aing malam Minggu, ceriaan. Malam Minggu mah jurig geus seungit. Tuh Salat lain ke kuburan, salat. Keur nu teu acan salat. Tapi saya yakin anu hadir di dieu mah kabeh ge sok salat. Meureun. Heuh make meureun bisa aya hiji anu encan, tapi da yakin lah sok salat kabeh. Meureun. Heuh meureun mah keur cadangan. Ye masalah kakum pisah korkolu lam naku minal musolin. Lamun ditanyakan ke maranehna naon sababna asup naraka, maranehna ngajawab baheula kami teu sholat. Jelas tegas tidak ada tawar menawar. Kajen urang ngadengkeun pengajian apeuting, manggil kiai terkenal di luar negeri, percuma teu sholat mah naraka jung wae tanyakeun ka ajengan mana. Sholat. Aduh Pak Bu, lamun urang tara sholat, pembalasan mah teu kudu jaga di akhirat, di dunya ge geus karasa. Lain ceuk batur baheula basa si Ibing pertama kali pisan rek ka Mekah, puntennya abdi koboi tapi haji. Basa pertama kali pisan Kang Ibing rek ka Mekah ku kolot di bejaan, kade jalu sagala amal perbuatan maneh di dieu di lembur. Di tanah suci mah di Mekah di Madinah sok ditemrak-temrakeun wawalesna. Mimitina mah teu percaya Bu, maklum koboy. Sumuhun-sumuhun tanah hate mah nyengsirikeun. Tapi 8 kali simkuring ke Mekah, 8 kali nyaksian ngalaman kajadian aneh, Masya Allah 100% saya percaya. Teu bisa dianggap heureuy. Mekah Al-Mukarramah, Madinah Al-Munawwarah, ya Allah ya Rabbi. Saya Kang Ibing pernah ngalaman nyaksian ningali kajadian aneh nu teu asup akal. Saya di Mekah pernah nyaksian aya jamaah haji anggota kloter Kang Ibing. Eta jamaah sargu malah Bu. Eta di Mekah lamun manehna mani cai ngadadak saat pasti. Tapi lamun dipake ku batur ngagorontor. Asa si eta mani ret eureun geus disabun gegedor. Cing Kang Ibing ka Kang Ibing teh ketua kloter ieu panguruskeun kumaha saya unggal mani cai saat. Henteu loba omong dipanggil bae di harewosan. Cing inget-inget Kang boga dosa naon di lembur anu aya hubunganna jeung cai. Ngagukuk ceurik Pak. Rumah saeui akang teh ikeur nyawa sok pedit kana cai. Tah, lebok sia. Malah aya jamaah haji aneh Bu. Barang bus ka kota Mekah linglung teu inget ti kaler kidul. Leungeun teh ngan kikieuna jiga nu ngitung duit. Barang dipapai-papai teh cenah keur di lemburna sok rajeun ngarenten-rentenkeun. Bilih kaleresan di daya tukang renten engal eureun sia. Doraka sia teh. Waduh Bu,
malah tahun 84 mah si Ibing ngalaman kejadian aneh. Tah jelemana hirup kene. 84 saya ingat hajina Haji Akbar ayah peristiwa Mina. Tahun 84 mah Kang Ibing di Mekah di Madinah pagawean isuk-isuk berang sore peting tengah peting subuh pagawean si Ibing di Mekah nganter-nganter awewe anu sasab. Eta haji loba kasih Ibing deui kasih Ibing deui. Meni asa ringsek awak nganter-nganter awewe sasab. Malah hiji mangsa mah aya awewe nu nyasabna teh urang Libanon. Aduh geulisna Bu. Eueuh ka daerah Majalengka ge geulis pisan. Eta meureun disebut putri jin teh. Men tadi anterkeun ka Kang Ibing, ya Allah kajenting di Mekah ibu nganterkeun geulis mah sumanget. Ah bae jujur we da geulis. Dianturkeun imahna teh naek kana gunung-gunung batu Bu. Di rumah sakit Ajijiah teh naek keneh ka luhur. Ayeuna mah kakara kapikir mah nya aya we geulis meuni leumpangna nyelengceng dina batu kalawan suku teu karasa panas. Naek ka luhur Bu. Kapanggih urang Libanon cenah mangakuna. Begitu kapanggih mehna nganuhunkeun bari ceurik Kang Ibing bali, balikna si Ibing sasab sapai sapeuting Bu. Nepi ka ceurik dina batu sisi jalan. Bari ngagukuk nginget-nginget ya Allah naon atuh dosa abdi teh. Nah ari brai teh, Bu, Pak, kita tadi ge abdi teh bintang film. Lamun keur syuting film pagawean si Ibing nganter-nganter awewe geulis. Tah ti harita saya kapok. Taradek deui nganter-nganter awewe anu geus kolot. Heuh, udah nungora mah lebar. Yeuh. Kulantaran Kang Ibing mah di dieuna ge bodor, da di Mekah ge mangi wae pikeun sirieun, Pak. Ka nyeling seutik. Di Mekah ge mangi wae pikeun sirieun. Inget keneh ta gelombang kadua datang apan pinuh jelema teh jutaan di Masjidil Haram pasedek-sedek salat teh geuningan heurin usik. Aya di hareupeun Kang Ibing teh aya urang Arab jangkung gede make jubah bodas. Tah saya teh salat tukangeun eta ruku-ruku sujud-sujud cengkatina sujud poe. Si horeng hulu abus ka jero jubah. Eta kacipta urang Arab cekerna totojer. Cek dina hatena teh aya sia rek naon si surungkuyan ka dieu. Aduh aing mah mangi wae pe keseurieun teh. Terus basa pertama kali ka Mekah mah keureun ngadongeng saeutik. Di bejaan aya di Mekah mah cenah beda jeung di urang. Di ditu mah lamun dicekelan janggot, dicekelan sirah ka jenting kolot moal ngambek. Apan di urang mah dianggap teu sopan, sok kana budak ngora jo krawok kana gado kolot baru teu dicabok mah. Di ditu mah teu nanaon lamun di toel bujur, ditepak bujur lalaki teh kasinggung. Jadi mun dicekelan janggot mah sirah mah teu nanaon. Saya Kang Iwi penasaran nyobaan, bener. Askar we askar, askar teh polisi mun di urang mah cekelan we janggotna dikerewek. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam. Teu nanaon. Tah hiji mangsa mah tengah poe hareupeun masjid jin deket kantor pos. Urang Arab jangkung gede janggotna ngamai. Ah, panasaran sakali deui sia kuaing. Cekelan we janggotna. Assalamualaikum. Aye calenggeung teh Kang Ibing, abdi mah urang Pasar Baru. Sugan teh urang Arab geu teh. Lain urang Bandung. Aing era nah aya urang Arab ngomong Sunda. Anu mah di Pasar Baru Bandung. Nah. Duh. Naon bae teh tak itu. Sok salat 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 salat. Paingan saur Rasulullah. Didik salat mah timimiti budak umur 7 tahun.